Moal seuri. Goblok juga teh moal datang sih ieu. Moal balik anjing. Moal balik kumaha? Datang sih ieu mah moal balik hirup teh aing. Geura geranya merong geura. Geura minta tulung. Acan belegu kela tuh. Geranya merong ya. Ayo. Aku menunggumu. Ayo. Nya. Heeh we aing oge nya merong. Aing mah nyahoan sok lalajo na YouTube. Cing atuh kenangan aing teh goblok. Sakitu kenang beberebetan ngan teu balik. Uing hayang ngigel teh di kenangan. Ngan teu balik. Ih, sia pugu di kenangan bieu teh. Cing pangbejakeun ka tukang kenang. Hei hei hei. Naon? Kenangan heuh. Kapan bieu di kenangan? Eta sangkilang kenang beberebetan teu kadenge. Hah? Eta kenang teh teu beberebetan. Hayang dibayar meureun teh tukang kenang teh. Tukang kenang sadua-dua bet jara rempe ping bejaan. Bieu teh dikenangan belegog. Sok atuh ari aya kaum. Teu hayang aing barang bere kanu kitu. Sok atuh ngeunakeun kana hate. Cing, kenangan euy. Oh, sok. Sok atuh sakali deui bisi majarkeun dari kenangan. Mun tita tadi genah kieu deuleu duh. Aduh. Ampun Kang Dedi Halim. Oh. Ayo. Alah, bilih sampai mah atos ah. Alah, alhamdulillah nuhun hebat tukang kenang euy. Teu dikenangan goblok. Saha teh tukang kenang teh ngaranna? Berlin. Aduh Udin. Berlin anjing. Urang mana teh euy? Banjaran. Waduh jauh atuh Garut mah. Coba. Budak, budak. Aduh. Bolot. Musingkeun pisan ieu. Jigana TBC aing bebarengan jeung nu kieu ieu. Adi beuteung sinen. Damang. Sae ulup teu sabaraha dinten. Nya si anjing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawab atuh ah. Ulah nepi ka mubadir tah. Oh. Agama teh teh. Agama ulah kudu beunang di lalempeng. Waalaikumsalam kitu sok. Tadi ge pan aji kitu. Waalaikumsalam. His lain haleluya. Waalaikumsalam. Anjing. Kita tadi ge kitu goblok. Ye. Eueuh di agama nu pangalusna iwati Islam. Inna dina indalohil Islam. Waduh. Heueuh aing ge nyaho anjing. Inna dina. Inna dina indalohil Islam. Lain inna dina elep lain. Inna dina din indalohil Islam. Heueuh anjing aing ge nyaho. Diuk sia diuk. Syukur euy cara lager mah. Sae sadayana oge ulu. Sabaraha dinten? Naon? Diuk goblok. Bapak maneh? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Geus sabaraha poe? Naon Aisyah? Ulu 7 poe cenah. Karunya atuh maneh jadi budak yatim meureun. Teu paeh anjing. Naon panyawatna? Teu paeh liper. Teu paeh anjing. Cilaka ieu mah. Karunya aing kitu teh karasa sautang saeutik teh buru-buru bawa atuh ka rumah dinas. Si anjing. Rumah sakit. Rumah sakit anjing. Lain rumah dinas. Lipernya. Teu maot anjing. Heuh doakeun we atuh mudah-mudahan tuang rama. Nya cing ditarima iman Islamna heuh urang teh milu bela sungkawa. Teu maot anjing. Musing-musing geus teh. Teu maot. Gawat. atos atuh panginten tuang ibu raranaan. Anjing. Keun bae tong diceungceurikan da geus nasib meureun. Heuh lah beuki parah anjing. Doakeun angguran tuang rama mulihna ka jati mula ka asa teh cing ditempatkeun dina tempat anu nikmat mugu Allah anjing. Tah kitu amin gitu. Wah, beuki parah. Beuki parah. Hey my brother, everybody. Naon? Come here man. Naon come here teh? Let's go. Teu ngalalarti. Ye kemon. Komo eta. Ka dieu anjing. Odok. Sia teh kudu kasar wae aing teh. Bina-bina teuing teu ngarti-ngarti eueuh kagaulan hirup teh. Ai babatok ya. Kagok keur ngabaso kela. Ka dieu aing kana motor teu make helm buuk aing acak-acakan. Hayang nyaingan Acarli aing teh. Waduh. Heeh. Goblok juga teh moal datang sih ieu. Moal balik anjing. Moal balik kumaha? Datang sih ieu mah moal balik hirup teh aing. Moal balik. Heeh. Nak kunaon atuh? Jigana kolesterol aing naik deui ieu. Datang sih ieu mah moal balik. Nak kunaon atuh si eta? Kunaon kunaon anjing pan nyaho budeg. Buating cager. Ah, nepi ka kiamat ge moal cager-cager. Ceulina di beton jeung goblok mah. Kacor. Aduh. Teh ka aing nanyakeun. Kumaha? Saha nu maot? Gitu biasanya. Aduh, bapak maneh maot. Ubaran ku tutut. Hakan tutut jeung balongna ku sia goblok. Aduh, meuni itu hakan. Bisi majarkeun bohong teh po. Cikan. Nyanggakeun si mah pangabaktos Gusti ditarima. Ulanto. Heeh, bener. Alah Gusti kacape-cape tong dijawab kalieur-lieur. Mending meser obeng we. Keur naon obeng rojok ceulina tuman. Aduh, dunya teh sepi bisi goblok gitu. Heeh. Nyanggakeun si mah Gusti ai ai ditarima. Naonana iya. Aduh. TK aing minta tulungna TK aing dari weuna mah geura. Geranya merong geura. Geura minta tulung. Acan belegu kela tuh. Geranya merong ya. Ayo. Aku menunggumu. Ayo. Nya. Heeh we merong. Aing oge nya merong. Aing mah nyahoan sok lalajo na YouTube. Heeh. Aing teh nyahoan atuh ulah anjing. Pe. Sungut sia bau bangke. Heh, sungut sia bau bangke. Alhamdulillah. Ngiring bingah bade nikah anjing. Lain kawin anjing. Sungut sia bau bangke. Alhamdulillah. Ka urang mana? Eueuh nu kawin anjing. Oh, ka urang babakan. Nah anjing. Ngiring bingah mudah-mudahan jadi kulawarga anu sakinah, mawadah, warohmah, wa imi, wa charlie, wa udung, papai ku sia dulur sia jing. Bina-bina teuing amin mudah-mudahan irahan nikahna. Eueuh nu kawin anjing. Nu kawin atuh. Saminggu deui anjing. Ah. Ngiring bingah terus direncanakeun ka mana bulan maduna. Eueuh nu kawin. Bulan eueuh nu kawin. Is mah nya bulan madu ka oyo anjing. Teu elit pisan. Bulan madu maka Pangandaran. Ka Bali mah nya bulan madu ka oyo. Eueuh modal pisan sia teh. Eueuh nu kawin anjing. Insya Allah hadir abdi ka itu. Tenang, tenang. Upami teh nu kaum mah abdi bade kaul dakwah. Ya anjing dakwah. Dakwah cenah. Aduh, dakwah. Naon? Sia rek dakwah? Naon nenek? Mana rek dakwah? Ulah. Aing nu nanya anjing. Sia jadi ustad? Naon nenek? Pun, insyaallah abdi sumping ka dieu tenang, tenang. Yeuh, lamun sia jadi ustad, heung sia keur dakwah di panggung, sia keur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, panggung sia diragaji ku aing tah. Sia keur assalamualaikum teh aing di handap gosrek, gosrek, gosrek supaya gandeng. Alhamdulillah tak kitu atuh ngadukung aja ngadukung naon sia. Sareng saha ka dieu? Sorangan. Hah? Sorangan. Mana? Geuning eueuh. Sorangan anjing. Oh, ongko opatan ngan saurang nih. Pancek aing ge sorangan. Lan? Sumuhun. Duh, dunungan ge bade ngiring cenah ngajajapeun. Seserahan. Nah, da aing mah teu naon. Lan, teu naon. Oh, bade ngiring MC. Si anjing dunungan MC. Aduh, kumaha dedengeanana anjing. Heuh, masih we. Lan, masih amin mudah-mudahan. Naon nenek? Oh, henteu. Hah? Ki atuh hiji-hiji narosna abdi lieur ye. Eueuh nu nanya anjing. Diuk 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 diuk. Ulan teu ngomong. Tah, kudu kuting ngomong mah tah. Wah, Hakan ku sia tah. Pulen tah. Alhamdulillah ya Allah. Naon? Geus lohor deui. Goblok aing mah sangka bedug. Aduh, aduh, ampun.